orang minjem kekuatan ke Allah. Tapi hayang ku Allah yang diberi pahalana hayang nepi ka salawat jang pajero, nepi ka salawat jang baju, nepi ka salawat jang kulkas. Aku mah urang minjem kekuatan ti Allah, tapi hayang dikulian teh sana budak urang. Mah, nambut acisnya, heeh. Jang jajan. Tapi kuliahnya mah lihat di jelema kita coba. Mah, nambut acisnya jang jajan. Heeh. Da bageur da inungna hateu. Ari peke mah mana atuh kuliah pan menang nyeum tadi coba lihat tuh. Urang teh kitu ka Allah, tapi kuliahnya ya Allah, baju, kulkas, lihat tuh orang. Cek Allah kedua itu. Ayah nama